Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha daramang sadayana? Mugia orang sadaya aya dinu kaayaan sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Dina dinten ieu hayu urang sasarengan diajar basa Sunda. Anu mana materina ngeunaan pupuh kinanti mikanyaan sosotoan. Saenteuna urang diajar, mangga urang ngucapkeun basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Lamun kamari aranjeun diajar bedas miara lingkungan, dina dinten ieu aranjeun diajar pikeun bacakeun atawa tembangkeun deui pupuh kinanti mikanyaah sasatoan. Aranjeun terang teu anu dihartos sasatoan. Ari sasatoan teh apan sarua jeung makhluk Gusti Allah. Sarua jeung urang boga rasa nyeri, sieun, atawa atoh. Pek ditenan mun sasatoan keur diparaban. Katembongna bangun aratoheun. Kitu deui lamun digebah pasti bakal sieunan. Lamun diganggu nyatang tuh bakal ngalawan. Sato galak oge, lamun dibageran mah lila-lila ka urang bisa bager. Ayeuna hayu urang tembangkeun kupuki nanti anu eusina nyaritakeun mikanyaah sasatoan. Kubu guru Wulan bade dicontohan heula. Engke ku hideup diturutan tepi ka bisa. Teras dipideokeun, sabada rengse videona dikirimkeun ka Google Classroom. Hirup jeung papada makhluk, poma ulah hiri dengki. Sanajan ka sasatoan, urang kudu welas asih. Ulah nyiksa sangeunahna, dami boga rasa nyeri. Sabalik namun diurus, sato geges tangtu ngarti. Kajal manu mikanya ah, pasti bakal males mudi. Karep namulang tarima, da urang sok mere hasil. Dina pupu anu bie ditembangkan kubulan, ngenaan sasatoan, anu ilahar dikukut, upamana domba, hayam, jeung japati. Mun sato anu galak pikasieuneun, nyaeta maung. Cing sebutkeun di mana hideup kungsi nempo maung. Kumaha ari warna buruna, naon ari kabekina, pek ayeuna ku hideup sebutkeun ciri-ciri sasatoan anu aya di soal. Ku hideup dijawab, teras ditulis, teras tiasa dikirimkeun ka Google Classroom. Alhamdulillah, materi dinten ayeuna parantos rengse. Hapunten bilih seueur kalepatan. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.